tapi aya geningan manehna teh kiai ka batur kudu dek zakat fitrah manehna ngadaguan pamere batur saya teh lieureuna teh aing mah eta lolobana teh mah zakat teh kala meuli jaket di PHP-an keur zakat teh kadon pake meuli jaket gini saya tak kuring nyaritakeun teh ustad kiai ajengan lain jelema heeh nyata euy susah tuturkeunana itu saha anu kudu dituturkeun ku aing saha pamuntahan akang atunya eta kiai teh ustad teh pewaris nabi teh eta tuturkeuneun teh tapi aya geningan manehna teh kiai ka batur kudu dek zakat fitrah manehna ngadaguan pamere batur saya teh lieureuna teh aing mah eta lolobana teh mah zakat teh kala meuli jaket di PHP-an keur zakat teh kadon pake meuli jaket gini saya tak kuring nyaritakeun teh ustad kiai ajengan lain jelema oh lain ka jelema lain ka ustad ka kiai ka ajengan mungkin teu ayeuna ajengan bohong mungkin teu kiai bohong nya henteu mungkin tah nu bohong mah jelemana aing ngaran-ngaran jelema teh tungkul tempat kaluluputan tangah tempat kalalepatan samenit gati saja merubah janji sore rajin tar kapake isuk ta eta jelemana murukan deh nu matak ceuk hadis ungdur maqala wala tangdur manqala jadi dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ditenya jelemana sababna naon bisi kapiheulaan ku ngewa jeung kursep lamun kapiheulaan ku ngewa sanajan batur ngomong bener dina hukum da ngewa ka jelemana da moal diguguk geus eta akibatna sabalikna kapiheulaan kursep sanajan manehna salah dina hukum nyaritana dituturkeun da resep tah nu matak ulah adean ku kuda beureum tah kitu nu matak cing apik nu matak kudu takwa teh ai takwa teh aiwa teh hartina wau teh waroi hartina takwa apik jadi apik leres Pak tah kitu jak ulah nanyakeun ka mana pangbalikan Pangeran geus mere beja lamun maneh cicing dina jalur kami dina pengabdian 5.000 malaikat bakal diturunkeun da si lain tengke teh lain balik sorangan tapi dipapak da si lain mah pan teu nyaho oh dipapak ya jelema iman takwa maka pangeran cenah ceuk kiai mah dipapak ku widadari padahal eta teh dipapak ku rupa-rupa kanikmatan dihareup di tukang digigir di luhur lamun teu iman teu takwa lain dipapak tapi sia teh dipepeg bisa jadi bisa dipapak kulisung eta pajapo tah kitu kadek kumaha itu ngan sia mah amal soleh we jalankeun atuh da eta pa di lempeng-lempeng teh hirup tangan mengkol deui pada hese di lempeng hese tah lumayan nu matak supirna sing bener teh hatena teu piraanan ngabersihkeun hate hayang bagja mah qad aflaha man tajakaha jadi hak didinya domirna kana hate jadi bagja pisan keur jelema anu geus ngabersihkeun hatena oke we moreun tuluikeun deui Pak geus tempe ada lebar nah da lebar atuh ganeng moal da ieu teh tong nyarita teuing butuheun teuing naon ngan sakieu we ti dewekna mi HP sisir jeung minyak kade ka Anjlman Japarko sing balik sia ngomong teh engke aing kumaha lieur ku sia mi HP pikir jeung niat kade kaangsonan deungeun eta hirupa kudu lain deungeun anu kaluar tina wujud si laing tapi eta dina wujud si laing teh aya nu bedegong aya nu basangkal tingali sejarah
nu mata kudu apal empiris teh kitu tah. Pengalaman naon aya Adam naon kelanan Adam teh seueur aya Adam Malik aya Adam main Nabi Adam nya nuju ngajepepeng keneh ngajepepeng heuh tuluy di rohan ku saha ku pangeran ku Allah dawuh Allah teh kami dengekeun abeh jelas kami rek niupkeun sabagian roh kami ka Adam tiup tah jadi we hirup aya rohan tuh gede eta can bisa nenyo acan ngadenge acan cing cerdas Adam keur ngajepepeng kami dawuh Allah rek niupkeun sabagian roh kami ka Adam ditiup we jadi rohan jadi naon hirup dina hirupna teh karek gular giler panonna teh ngan can aya awas teu gini can aya denge kakarak usik karek kabentuk tadi dinya Allah ngadawuh ka para malaikat para malaikat geura sujud maneh ka Adam udah sarujud di antarana naon nu karasa ku sia da eta ngadengekeun teori wungkul barangna maca nyaho tah eta nu matak loba nu pasea teh teu pagih barangna nya para malaikat teh sujud lain ngandung arti kitu lain sujud si sakali deui loh sia da nu ditah teh sujud di dinya teh ngawula ka Adam di antarana awas nu awas denge nu ngadenge terus papai kaitu aya sabaraha juta sel dina wujud sia aya sabaraha ribu malaikat anu ngaluarkeun angin anu ngenyot angin tapi aya nu teu sujud rasakeun ku sia naon rasakeun aya nu teu sujud naon salilana teh aya ngagubrakeun ka urang naon nafsu tah bisi teu pagih barangna ku sia ya Allah geus karasa manehna nu dicaritakeun ku Quran teh sia nu matak ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu caket geura raketan nu deukeut geura deuheusan teh luar biasa nya Pak gawe-gawe saha eta dina wujud sia malaikat ngiring Pak nya tah di mana mau teh baralik deui we kana globalna ai roh kanjeuna kitu tinggal ai eta nu sok tinggalkeun deui naon geuning aya paribasa cenah geuningan nyawana nyurup ka si anu eta can ngarti eta teh pan roh mah balik deui ka anjeunna tuluy anu sawareh deui balik deui ka malaikat deui ngageblek deui kana gebleganana anu sok marakayangan mauludin yuladu ala fitrah sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya kaayaan bersih orok teh euy kitu eta culang cileung bari teh apa ngagedean tina kahakananana kurunyu we kangewa kageuleuh kasieun karesep kahayang kamuk di mana eta di mana tidunya kapanasaran kawani kasieun heeh tidunya tah eta nu tinggalan mah anu kakeunaan ku lapar ku aus teh di dunya la ilaha amui nyium kawas ka mantan pacar mah kapanasaran Pak iya ya Pak
Keun cenah baralik deui da apaleun maranehna mah ka tempatna. Allah. Ngan sia kade bisi kagusur ku eta kapanasaran. Bisi kabaud. Naon kaituna? Naon lahaola teu boga naon-naon mangga jangakeun. Jadi risa sampir. Ai hirup nu saha nu anjeunna, ai maot nu anjeunna, kabeh nu dina wujud urang nu anjeunna. Nah ku sia dikoretkeun. Naon akueun. Naon akueun sia? Diri sasampiran. Waduh. Kaharti aja nama beren mah. Ana aya di kaler nu kitu ana. Aya Yahudi. Yahudi nepi ka kitu wa. Kosong sia mah wayang rokrak Aya. dikana kotakeun. Bisa sia ngomong? Henteu. Agoler we sia tadi. Alah. Kumadalang we jang. Eta ulah Baru aku ngerti. karasanya. Patak tanya ke lain hare-hare ka kolot teh. Ustaz teu asupkeun aja namanya. Lain eta jelema apanya eta laluasa nya ngalampahkeun salah. Entong dicarek bisi proses. Keun da aya nu nyarek mah saha polisi. Tak urang mah ulah nyieun tindakan main hakim sendiri. Aya husnul khotimah. Ulah jadi jaksa sia teh. Nah, da geus aya. Ieu mah pagawean teh nganukur mariksa we ka batur teh. Di mana usahanya nya si eta boa ngaji. Leuheung lamun ngaji kana bener mah eta fitnahna teh pantes ngaji bagong kitu. Jadi fitnah ka itu teh goblok. Suudon. Paingan dunyana buku rasutan. Batur aya milik teh si lain tatangga can aya milik pek sujud. Nganuhunkeun kanu agung tatangga abdi geus kabeuli mobil. Nuhun ya Allah, keun abdi nu rek numpakna, abdi nu rek mersihanana. Tatangga kabeuli sawah, nuhun ya Allah, keun abdi nu rek dibuatna, nu rek milu maculna. Moal panas geus sok. Istri herang panon. Lamun kitu mah istri herang panon ni. Batur tina usaha itu usaha ieu ngan diomongkeun we diomongkeun boa ngaji monyet boa ngipri Wangi pri. kitu we jiwa teh dipake mikiran batur we sia koplok dari puh teh nah sia teh nya ya euy nya kolot mah cing nepi teteh kana rasa kain nu nyaho ugu aing teh ngagebray aing teh poekeun tak kitu jang peh jalankeun desa popoe. Ai eta Pak anu urang sapertina goreng heula baheulana urut garong, urut kitu, urut naon. Allah Maha Hampura. Asa si lain ti detik ieu ti menit ieu tobat. Cing bener tobatna ulah rek sakali-kali deui ngalampahkeun anu ku si lain nu matak piripuheun. Geuning usaha ge ripuh. Goblok. Eta mah. Bade jauh tina kitu kana usaha atuh. Lupa teh kana dunya. Kieu we atuh ieu, kieu we ieu. Abe si lain jadi ubar jalan ka sawarga marumit, Rumit. Tah eta we pikiran mah. rumpil, Rumpir. kudu ngaliwatan hese, capek, susah, payah, pahit, getir, lara, balangsak. Sinekna naon rupaha perjuangan mau bisa ngawujud tanpa pengorbanan.
loba rurungkang, loba cucuk. Oh iya. Mun jalan ke nerakanya babari. Harurung harerang pika bitaeun dulu jang. Kabintaeun. Teu nyaho jo juralit teh urang teh teh. Sagoreng teh atuh teh. Matak ulah kabintaeun. Mode abdi gitu budak ngora mah heula bogoh ka kolot. Eta teh nafsu teh teh. Nafsu. Ari geus bageuning Hare-hare. Nongong we. Panggih oge nongong we. Gitu. Jawab ku akang atuh da keur noron gitu. Udah mana? Eta jika ngomongkeun alus bieu. Tak kitu deuleu jang. Oh jadi henteu kudu sabegemleungna bener urang teh usahakeun kitu. Ngan ekosistem pake tak urang teh asa berat teh kana bener jang. Pek pecakan cicing we sia di masjid hayang boga rezeki teh pek ulah keluar ti masjid berang peuting ku rasul ge disarek deuleu dek kumaha anak pamajikan si lain di naon di waragadanana Ai teh ikhtiar mah. panghadena ibadah teh deuleu maraban anak pamajikan ku rezeki anu halal Eta we heulaanan patokan urang mah. Jauh. Tata teh patokan teh nu kitu. Kitu we patokan urang mah. Moal sia. Kopi we siling teh. Cicing leunan. Aya ieu ge kopi mah loba. Teteh nu usaha teteh ieu karunya sarua we jeung urang. Nanyakeun agama efek kitu deui. Eta adat teh. Da tukang kopi teh teteh boga anak pamajikanana beh dituna mah. Jang nafkahan. Da kudu dahar meureun. Keur bae Jeung tibatan maling mending nak dagang kopi. kopi. Tujang. Geus heulaanan sepi ka ijanya. Ke di mana aya waktu sambung deui. Di mana aya waktu urang ngobrol deui geura lamun hayang ngobrol nepi ka tamat mah jeung dewek datang ti peuting. Ti peuting. Urang ngobrol, keur bejana sepi jempling. urang panggihkeun sia jeung tanda-tanda kagungan pangeran anu aya dina wujud si laing. Eta. Hah? Kitu. Siapa? Keun aya pangkat urang mah pangkat rakyat inya panya. Heeh. Eta nu galelede geura mun karunya teh ku awam-awamna naha dikamanakeun agamana. Agamana. Ongkoh di negara teh agama teh aya menterina. Ai kitu? Heuh tapi nah bet loba nu korupsi. Heeh. Mending geus eueuh khawatir. Ai paniatanna mah da nyaah ka nagara jeung ka masyarakat teh Pak dek ngamuara dina hiji tujuannya eta keur kapentingan negara jeung bangsa. Komitmen awal teh kitu pan komitmen awal. Ngan akhirna ka itu tah. Heuh teteh sungul khotimah teh nu kitu. Goreng katungtungnakeun lain orientasina dek mah kana kakawasaan. Kana kadudukan. Lamun panginitanana bener-bener mah rek jadi medium. Ieu mah da lain dek usaha. Usaha. Keur kabeungharan pribadina tungtungna ngahalalkeun kana sagala rupa cara. Loba kasieun. Jadi we jelema borangan mah nya aya pamimpin borangan. Hei, teu sudi teh. Nah, borangan sieun ku jurig lain. Naon? Sieun teu beunghar. Sieun teu lega sawah, sieun teu lega mobil, sieun teu gedong alus. Buka mobil mewah. Duit rakyat, duit negara dihakan teh si sapi je. Ai pagi kabur geuningan. Nah, akang geuleuh, lain geuleuh aing mah. Karunya ka rakyat, tingali rakyat teh fakir miskin teh loba keneh deuleuh. Bari jeung fakir miskin mah ukur dahar. Lamun aka dijadikeun pejabat teh kumaha? Tah teuing. Wawa leuwih. Diheung teuing bakal leuwih akang mah ulah waka kitu. Kone antep da aya balitunganana da beda jelema mah jeung sato.
seperti anjing buduk di jarian paeh nate ngukur samat bilatungan tapi jelema mah saja bati bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Benar. Oh begitu ya. Oh, itu doi. Eta ompati. Terima kasih atuh dawala atas perhatiannya. Terima kasih Toy. Kembali. Tak itu jak. Tak aja nama orang balik we karena pokok orang. Balik dewe ka asal. Salah keluarga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan negara jeung bangsa. Eta pokona mah ieu nama urang mah. Ngan mi HP eta hate. Lamun si laing dina waktu ayeuna geus boga rasa geus bisa tah eta nu dipika melang ku dewek teh. Ieu. Bisi ka doktrin. Bisi ka pangaruh. Bisi aya nu nyuci otak. Kade. Dar we sia teh ngabom atawa bom bunuh diri. Bunuh diri ta eta kade. Tong boronya ka diri batur diri sorangan geus teu dipikajaan. Dosa gede. Eta teh gede dosana teh deuleu. Weuy. Diri sorangan. Apa jihad? Alah. Jang jihad mengelehkeun hawa nafsu tanu kawengku ku dadana si laing. Jihad. Jihad walau. Nah, sia teh menika malinaan. Kaleuweuhi teh pangeran oge teu resepkeun ka jelema sok kaleuweuhi. Nah, sia teh. Atuh da beda jeung urang agamana nu matak perlu dibom. Itu si goblok. Amui boa-boa. Nah, pikiran jaka. Ai batur mah bomna teh jadi bom eta nu ngebledug. Iya bom hukum. Mending bau awak. Jadi hate teh kudu dibom tapi hukum. Lain ngabom batur. Mending bau awak jeung bau akhlak mah. Heeh. Bau awakmu. Ya. Lir pendra. Ieu ge. Barang nuju raos aya dina obral.
TJB. Lemah. Diobral. Aku marebuan. Susah bu. Cobi kapal itu nung. Hujan wae atuh. Alalus lur.